Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun nami abdi Linda, tepangkeun nami abdi Bunga Raja, Abdi Hari, Abdi Egi, Nami Abdi Repan, Abdi Jaya. Abdi perwakilan ti kelompok hiji bade ngawawancara salah sahiji bandar sayur anu aya di kampung Cibedug. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Hari sareng ngerencangan abdi siswa ti SMK PP Lembang bade nyuhunkeun waktosna pikeun wawancara. Tiasa. Mangga. Atur nuhun ka abdi langsung kawitan we nya wawancarana. Pami atau sebarami jadi junten bandar teh. Beranya genep. Oh, genep. Genep tahun. Oh nya. Biasana ngirim ka mana wae, Tanah Tinggi, Tangerang. Biasana ti mana wae nu sok ngintun sayuran ka teh? Nya sisir nama Cibedug. Tapi aya sebagian di Lembang, Panagara, Palasari. Kumaha awalna tiasa janten bandar sampai asup teh ieu. Yang ngarintis awalnya kuliah 2 semester, tugas numpuk, libur lilere yang berhenti kayak gitu. Terus jenis sayuran namanya anu sok dikirim atuh. Ya sayur model cabe keriting, cabe tewe, rawit, buncis, sawi, brokoli, terong, tomat. Tapi fokus di tomat. Oh nya. Ya. Terus sakieu ti abdi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakitu anu kapiatur ti sim kuring sareng reng-rengan punten bilih aya kalepatan dina ucapan atanapi penampilan hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.